Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng panggobrahman. Mang jaya sapara kanca bali neraskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulnya nyaita Sopala Tanding Jawara. Ye dongeng para mitra karangan Dede Rukmana, teka raosnya para wargi aina nincak bagian ka 16. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng, mangga urang teraskeun di hanca dongeng ku Alpukah Nanyi Sekar Wulan nyaeta putri ti nagri Kajinan eta nu namina Nyimas Campaka Robah pamenteuna. Deugi ka anteukna si geger hideung ngaleos kitu adeh. Kitu wae mangga urang teraskeun. Namung akibatna memang Nyimas Campaka ngeunteung atanapi ningali kana eunteung kitunya para wargi sadaya. Bakal manehna riwas lantaran ningali beubeungitanana kitu. Mangga urang teraskeun. Nyimas Campaka ngeunteung barang ret kebegter. Siak Nyimas Campaka soak jeung sieun. Barang nempo rupa beungeutna. Aduh, janten kieu Nyi Campaka nungkupan beungeut. Ngahaja malar salamet tina angkara murka, wayahna moal salalawasna satungtung anjeun aya di tempat. Malah inung anjeun oge Nyimas Pramesti pasti rupana moal jauh ti kieu. Ari sabab si Ranggapati ngadodoho ka Nyimas Pramesti. Geus teu kudu loba dicarita ieu mah tuturkeun ka Hayang Silintang. Geus dumuk ari aria geger hideung mah geus imit ningalkeun raga ki dalem Wikanta. Teu kudu hariwang. Geus kitu lesora Sekar Wulan ngiles. Ari Nyi Campaka terus muru ka Nyi Lintang. Kituna teh api-api sedih, brek Nyi Campaka diu. Aduh geuning laras Nyi Lintang, rupa kuring jadi kieu, na kudu kumaha atuh calamem ieu. Mulangkeun deui kana rupa nu asli. Teteuy, ngan sabar we heula, asal ani kadaek nyubadanan pamenta kula nya tadi kawinkeun ka geger hideung. Heung rupa anjeun rek ditarekahan. Naon sababmu sababna kula rek mujas medi rek menta bongbolongan ayeuna mah geureureuh we ka ditu sok ngaso ka ditu ceuk para wargi sadaya atuh Nyi Lintang nyarita terus Campaka teu nemal deui jung cengkat leos ini. Nyi Lintang ukur ngahuleng pipikiranana uleng mikiran eta kajadian. Aing geus kabobodo. Naha saha nu geus wani nyieun kaributan kieu moal salah. Lain elmu si Campaka, aing bisa ngajudi si Campaka katut indungna teu becuseun naon-naon. Tapi naha bet bisa kitunya? Tung-tung nama Nyi Lintang tului muru ka tempat Mujas Medina. Gek diuk teng hate jeung pikir anteng. Bari mepatkeun sakabeh jajampeanana. Tapi ku sabab elmu antagopa memang lain sapirakeuneun. Nyi Lintang teu bisa nempo naon nu geus kajadian. Tuna di tempat Nyi Lintang kiwari tuturkeun heula Sopala nu geus anyog ka eta tempat. Kadatangan Sopala tetela geus kanyahoan ku saurang jalma muridna Surapati. Malah harita murid Surapati katelah si Obes keur cacarita ka Surapati. Si Obes memeh nyarita tegek diuk pokeda carita. Wah, tiwas kiraha? Naon tiwas pokedalkeun? Tempat urang inu datang, seurang silaga patih tipusir halimun. Seurang deui nyaeta nukung si tarung jeung salira. Saha nukung si tarung jeung kaula? Cenah mah katelahna Sopala. Kumaha bes? Dedengnya Sopala. Nah bener atau ukur beja euy? Jeung ti saha andika meunang beja? Yen eta jelma katelah Sopala. Surapati reuwas sabab ayeuna mah Surapati teh pikir jeung hatena ingetin ka Sopala. Geh, leres Sopala tuh. Tapi mah nguping ti balad-balad. Nah, waktos nyawurkan nyena. Cek si Obes netelakin kateranganana. Surapati ngahuleng seeneng-eneng. Harita teh hatena ngagerentes ki. Sopala. Nah, bener gitu. Tapi baheula aing kung si tarung rebutan umur begala nyawa jeung si Sopala. Nah, aing beteu wawuh padahal meureun nu baheula tarung sidik si Sopala. Ayeuna kakara inget Sopala,
Sopala najan kumahabay aing nu bakal ngamusnahkeun sia. Satungsung sia can tepak deku kasih Surapati. Komo aina pihak dalam kanta geus aya dina ieu tempat. Kitu ceuk teh Surapati bari pok kadalisan ditujukeun kasih Obes. Obes, aina kieu euy. Sakabeh murid aing keprakeun tingker alitan si Sopala ulah sina bisa lolos di tempat. Jeung ulah bisa abus ka ieu wangunan gancang laksanakeun pancen aing. Mangka hade bisi kanyahuan ku Jilintang. Mangaden. Si Obes gentak ngeprakeun balad-baladna. Sakedeung jalma murid Surapati geus ngaliud nunggu parentah. Ayeuna kieu dah keuh. Jadi ayah cenaya agis kada tangan ulon-ulon kaributan. Ayo kepung wakul buaya mangaptong sina bisa kabur. Tong lolos cangkalak. Surapati mere parentah kasakabeh murid-muridnya. Atupah hibut sabedogna sabedogna sagegenirna sagegenirna. Harita satu makna cek paribasana. Karabeh mawa pakaran. Saurang eueuh nu ngagorowok bihaja ngarah lantip. Sabab kitu pamentana Surapati. Kocapkeun. Sopala jengkila ganukeur ngatur siasat. Siasat Sopala memang gagal total ari sabab geus kaambeuh ku pihak si Obes. Keur waktu Sopala mere parentah na ari jorelat jeleng-jeleng kurang leuwih 8 jalma. Geus ningker pihak Sopala. Si Obes pangheulana ngabentak ka Sopala. Bagea Sopala. Andika teh keur nyieun siasat goreng. Aduh, bodoh-bodoh pisan atuh. Ya bodoh-bodoh keneh euy, bodoh alahbatan kebo. Nu mata geus tong ngajago euy, ari can becus ngatur siasat mah atuh euy. Yeuh, nu ngalingkung di dieu teh lain tungguh, nu ningker aranika lain pager. Tapi murid-murid kiranggapati nu ngahajar rek newak Andika. Heug, mun rek serah bongkokan nganung harti di antara urang moal aya ributan. Tapi lamun Andika sakabehna rek ngalawan, geus moal aya harepan, pikeun leupas tina jurus-jurus warahan ti Kakang Ranggapati. Ngarti? Si Obes lajag lejeg, nembongkeun lelewa, sedengkeun baturna tatan-tatan pikeun ngaraponan musuh. Aya paribasa caringcing pageuh kancing saring set pageuh ika. Sopala nu geus beureu ku pangalaman radang isaratan ku juru panon kabaladna. Kilangga jeung Suhadma, katut Ki Odeng pada-pada iatna. Kisilah. Samemeh Andika naragal kula geura terangkeun sahari anjeun. Yeah. Kuring nu katelah Obes. Murid kahiji Ki Ranggapati. Nu gagah sakti mandraguna manggulang-mangguling. Pokona malah elmu panemu jempe pamake geus masagi nu matak geus tong loba omong. Mending oge balik ka ditu balik ngali gincing mulang ngalong kewang. Tong sok baning hareupan ka dieu bari naoge. Obes ngarantenya. Alus mesarua jeung tukang dagang es. Ye, setan sia. Goreng-goreng ngaran pamere kolot aing sia. Bedul. Aing teh sia dibere bubur bodas, bubur hideung baheula teh. Bubur koneng sagala aya. Pokona mah beungsat sia. Nyeri hate euy dak teh koy teh woi. Dak. Jeleng kolebat. Buk si Obes geus teu bisa ngabendung di seuneu amarah. Langsung narajang ka Sopala. Paman, mangapayuneunkeun abdi nepangan si Ranggapati. Keur naon yang hareupan si Obes mah kagok lah. Cek Sopala lep ngalalepkeun awak. Terus matak aji halimunan les leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Da puguh atuh si Obes kokotetengan. Si horeng Sopala ayeuna lain Sopala baheula. Geus memang nambahan ilmu pangawaruhna. Para wargi sadaya, harita kilaga nyarita. Tong neangan eueuh si rasakeun yeuh ciat. Kilaga antuk nama tarung jeung si Obes. Sedeng pihak Ki Suhadma katut balad neragot jeung pihak si Obes.
durder patelak ke bisa disingkahan deui semerut ki odeng nigaskeun bedog kolewat siutang buricak kemangseuna ngaburicak dalideug ki odeng ngadalideug ari sopala nu matek Aji Halimunan kebat nuju ka tempat Surapati di mana Surapati keur ngawaskeun lumangsungna tarung teu aya nu kadenge boh sora boh gerak nyaho-nyaho sopala geus aya ditukangeun Surapati. Bagea Ranggapati, nah salah teuing atuh nitah newak si Sopala tebet nitah cacing cau. Ieu ayeuna mah si Sopala geus anyog satukangan Anika deuleuh. Nah atuh aing gurubug teh Surapati ngagurubug. Ret ka tukang, atuh ka siak ter hatena Surapati nyiak tapi dasar jajaka nu geus dieusi ku pangalaman. Cakakak Surapati serinya kata. Anika teh hirup kene Sopala ari sugande geus 10na poe tapi kula muji kana kaluhungan ilmu Anika. Tetela sakitu mah Anika teh halus lah bisa nyang hareupan ilmu-ilmu geura maju sia Sopala. Ngan najan nepi kabana si Ranggapati moal eleh ku Anika dor geraya nyang hareupan urang adu delung ampar tiga. Gera pilih daging nu ipis, gera tebus yeuh sungsum nu hipu. Kitu para mitra sadaya. Ngajak tarung jeuna silih rak-rak iga para wargi sadaya. Kitu, orang sama-sama nyekel sabuk milang tatu. Cenah kitu para wargi sadaya. Jeleng curelat rengkenek Sopala ngawangun tata gerak pangwaris Tiki Antagopa nyata jurus mega mendung. Ngasohela para wargi. Ngaso, heula ngaso, ngaso. Para wargi sadaya, jeleng jorela trengkenek Sopala ngawangun tata gerak pangawaris Tiki Antagopa. Nyata jurus mega mendung, Surapati rada ngalengak, malah mah ceuk hatena pok ngagerenteski. Oi, si Sopala geus ngulik deui elmu. Aduh. Elmuna naon cenah jeung kumaha kakuatanana? Kuat mana jeung elmu pangawaris tinggi lintang nyata elmu gelap sewu. Geus siap Ranggapati kalah ka ngahuleng kitu geuning? Setan sia. Aing malah ngahuleng keur ngukir kekuatan Anika deuleu. Ngukur bising deui nyaho. Jaga gempuran jurus gelap sewu. Siuk peureup Surapati nu ngeusi. Tur meningah hiuk bangbaraan ngegempur ka Sopala. Gilek Sopala ngagilek plos. Samaran peureup Surapati ukur liwat angin. Curelat seak ayuna mah. Dampal suku rek ngarah iga Sopala dina jurus kuda ngejak. Sopala rikat mapag eta jurus ku gerak maung ocon. Kerwal suku Surapati katewak. Atu saolah-olah leungeun Sopala ibarat leungeun maung nu seukeut ibarat cucuk atau kuku maung. Waduh, sepaskeun setan. Ojah atuh moalnya. Cek Sopala bari nyentok suku Surapati. Durug-durug awak Surapati ngadurudud ka tukang disampakeun jurus babuk lalai. Ciuk plak. Koceak Surapati ngoceak. Wadaw! Dina seh-seha nama Surapati teu bisa ngam. Sabab Sopala ngaluarkeun jurus mega mendung. Aduh, enggap setan. Enggap, lingkumahkeun aing si bangsat. Surapati kokoceakan hayang lepas dina ilmu Sopala. Muanya jago kitu patut atuh. Munya ge jago bisa lepas tina ilmu anu ku dikaluarkeun ku kaula. Ieu disebut ilmu mega mendung. Dor ketrukeun sakabeh ilmu Anika. Mun teu bisa wayahna modar tapi kula lain jalma dengki at kawas anjeun. Ayeuna mun hayang salamet pok terangkeun di mana disumputkeunana Nyi Campaka jeung Ambu Pramesti. Katut ki dalem wikanta. Geura sok caritakeun. Nya deuleu. Dewek mah teu urusan. Tanyakeun we. Geun
Nyilintang Manik. Tongangles Andika Ranggapati, munya anjen saurang lalaki. Turges jadi jawara kasebut lalaki langit lanang jaga temenang abohong gelu. Cek saha kaula panci? Surapati Paramitra tedaya kebetus pamustungan nama Sopala terus-terusan ningkatkan jurus Megamendung. Nepika Surapati ngap-ngapan. Tapi Paramitra Surapati tekicing kitu baik. Tului Surapati matak ilmu paranti mukakin lalang sehate. Jurus pamecat. Terila jagur kadenge sada soranunga jelegur dua awak ting jarengkang katukang. Dari deg jurela celagadeg Sopala geus mancuk pon kitu di Surapati. Hai da watong kapalang sia Sopala ketrukeun ilmu panemu jampe pamake sia deuleuh. Aing bisa ngungkulan ilmu Andika. Tadi aing eungap tapi ieu mah henteu sia. Sok sia. Ye si Ranggapati moal munur sasiku moal ngajat satunyang beas deuleuh. Surapati matak ilmu ngagayu sene tina jurus gelap sewu. Wrrr, wrrr, wrrr. Kayaan di eta tempat jadi panas. Hawa haridang bayung yang malah tubuhan loba nuk perang. Tina rongkah-rongkah na jurus gelap sewu jeng jurus geni pamatri. Sopala oge boga rasa karunya ka sobat-sobat na gentak Sopala ngawatak ilmu pamungkasnya ta jurus banyu sewu. Reup kayan alam poe kilat pating barasat king kilaban pating burinyai ceger sada gelap disada dituturkeun kunyah na sora cai hujan dua jalma keur ngadu kakuatan batin nu saurang matak elmu tina seuneu sedeng saurang deui ngambat elmu tina acining acai najannya seuneu kaceos ku cai sok pareum tapi ari nu neuleuman elmu cai can sampurna mah tetep seuneu bakal kuat. Ngan bubuhan Sopala geus digembleng ku Ki Antagopa, lahir batin kuat sabab terus dipeuseuh. Teu lila breg hujan meni gedena keur tatangkalan rabeng halaliber ibarat nu karabut ku hiji kakuatan anu kacida pisan rongkahna. Tarung aya adi lanceuk ya para wargi. Surapati sareng sareng Sopala teh adi lanceuk. Dina judulnya nya Sopala tanding jawara. Ieu teh para mitra sadaya Sopala jadi jawara kitu. Nah, tanding tarung atanapi tanding imbangan. Imbangan jawara atanapi Sopala jadi jawara. Mangga urang teraskeun deui para wargi sadaya dongingna. Para wargi sadaya, ari nyilintang manik barang geus nyahuan yang di tempatna keur aya kajadian nyaeta lumangsungna tarung pohara kaget. Ae aya saha disenanya cingku aing urang tempo kaluar nyilintang terui leumpang barang ret kaluar tetela pihak manehna keur tarung setan sia geus aya deui bae moal salah si Sopala bener tugening si Ranggapati keur tarung jeung si Sopala tapi disidik-sidik ku aing rupa si Ranggapati jeung si Sopala mah sariman mana si Ranggapati atunya anu bener jigana anu itu tuh sabab ilmu aing geus digunakeun awas ya. Nyilintang jirimna ngabelesat maksud rek ngagagalkeun ilmu Sopala. Tapi can ge maksudna kalaksanakeun ka tempat nyilintang anu datang si horeng Nyi Sekar Wulan. Jirim Nyi Sekar Wulan geus ngajega di hareupeun nyilintang. Montong rek ngaganggu turhianat kanu keur tarung lintang. Anggur sigera sanghareupan kaula ye. Kaula anu katelah Sekar Wulan deuleu. Nyilintang kaget panoneuteup seukeut ka Sekar Wulan. Saha Andika? Geus dibejakeun katelah ngaran kula Sekar Wulan, nanyakeun wae nya. Rek nanahaon Andika datang ka ieu tempat? Ari Andika rek naon ngaganggu ka insan anu keur patelak? Hak aing da. Ari sabab rek ngabela ka si Rangga. Sarua anjeun rek ngabela atawa ngabantu lumangsung ngatarung ka si Ranggapati? Kaula rek bebela ka panutan kula Kang Sopala. Mun kitu Andika ngajak patelak jeung aing silintangnya? Memang sore kumaha anjeun, Sekar Wulan geus iatna. Caringcing pageuh kancing. Bisi nyilintang narajang. Kurang ajar si alak-alak cumampakah, ha? Nah anjeun teh nyaho silintang lain manoja nu umurna kakara welasan taun deuleuh.
Tapi ki sotena nu mesi lintang mibana elmu awet ngora dele. Najan teh terus terang kulama nyaho saha sabenerna Anika. Anika saurang awewe geus kolot, ukur ngalulugukeun ka teu geujegan. Setan sia rasakeun dele. Jeleng curelat semrut nyilintang nyebrutkeun jurus nu kawilang ampuhna. Sekar bulan oge lain wanoja nu samanea dirina masagi ku elmu panemu jampe pamake. Ku aji pangarti warahan tik antagopa. Antukna nyilintang jeung sekar bulan ragot sili tongtak sili sepak ngadang ngobongohna lawan. Pamustunganana tempat nyilintang kiwari jadi mendan rebutan nyawa. Gurang ngaguar di tempat ki antagopa para mitra tuna nu tarung. Di antagopa saditinggalkeun ku anakna ngarasa melang. Kanu jadi anak nyata sabada ki antagopa sasahat karahayat kenali sada. Akhirna ki antagopa miang ngajug-jug ka alam manusa. Firasat eta raja kuat lumampahna teu ngajug-jug ka tempat nu kungsi disebut ku Sopala, tapi kebat nuju ka tempatna nyilintang manik. Ari nyilintang manik sanggeus tetela elmuna teu mahi dipake ngalawan kaluhungan elmu sekar wulan. Tuluy nyilintang manik menta bantuan Arya geger hideung. Dasar siluman sakeret oge geus hadir. Bareng jeung hadirna Ki Antagopa ka eta tempat. Arya geger hideung nu sakali ieu mah teu terus nitis ka dalem wikanta, terus nyerangkeuna nyerangkeun nyilintang manik. Tetela poingan silintang manggil kaula. Si horeng si mana horeng keur ijin ngadua besen. Mun ditilik elmuna tetela silintang kateter. Tapi tong salempang kula nu bari semantuan ka Anika Lintang. Cek siluman geger hideung. Atu barang siluman geger hideung rek nyangkalak sekar wulan. Sajorerat beungeut eta siluman nu pangkatna Arya teh dijejek ku Ki Antagopa. Siu, cakok. Koceak Arya geger hideung ngaguak. Wadaw, cenah sia. Cengkang kedebut awak geger hideung ngagedebut. Dir ibarat nangka asak murag tingkah dina tangkana. Sora meninggal gepruk tapi koreja cengkat. Napsu ngegedur, panon ngegebur amarah teka wadahan. Buangsat! Saha Andika, Kumawani najong kana beungeut kaula. Nah taya pisan cabe makarama saha Andika. Urang mana? Saha ngaran? Di mana lemur matu banyar karang pemidangan? Reka mana tas di mana dulu? Montong loba tatanya, tapi bising Anika penasaran kaula katela antagopa. Di nagri kenali sada Anika geus nyeun kaributan di alam deungeun. Anyeun geus nitis ka saurang jalma tur eta jalma disiksa bea kadae ku Anika. Hari kau kaula mah sakadar dipentahan tulung ku manusia. Nuka telah silintang mani. Muanya nu menta tulung teu ditulungan dulu. Halus ari berbah nulungan nama. Tapi carana jeung mere tulungna nu salah. Salah lebah mana si antagopa? Apan sih dikura mere pitulung? Ku kaula ge kaharti. Tapi salah mere tulung ka jalma nu yat jahat. Nu puguh aya paribasa pokona mah nu naek di bere taraje. Nu edan di kenangan nu gelo di dogdogan. Nu burung di angklungan. Ayeuna mah geus we ieu pasoalan hayang rengse. Geura cabut sakabe elmu nu ditancepkeun di tempat. Keur batur katempona ieu tempat puseur nu rame, tapi keur si antagopa moal kapalingan tenyo sakali leuweung tetep leuweung luang liwung deuleu. Bareng jeung eurina kecap Ki Antagopa ari leus sakabeh puseur dayeuh eta. Nagari teh ngiles sakuriring bungking ukur leuweung geledegan. Malah endang pramesti katut nyicampakawati nu asalna diuk.
dina amparan emas si horeng diuk dina batu cadas nu aya di jero guha. Nyi Campakawati ngajerit pon kitu Endang Pramesti sarua kaayaan di jero guha mubuh poek teka ciri ngupetkeun curug-curug acan. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso, ngaso. Para wargi sadaya, dina seuseuhanana nyilintang kateter jajaten ku Sekar Wulan. Pon kitu di Surapati terus-terusan digebot ku Sopala. Rangapati, mabur. Urang semua aya kakuatan Rangga, hayu kabur. Nyilintang sajorelat luncat terus ngejat ningalkeun tempatna. Teka sawang ini tidinya kudu kamana ari Sopala sanggeus ngagebot Surapati. Turu Surapati geus teu kauntupan di ngalawan akhirna Sopala ngajorelat ka jero guha sedeng Surapati ngejat nuturkeun lumpatna Nyilintang mani. Tuturkeunlah Sopala sanggeus aya di jero guha Sopala rurut reret di dinya macan kaciri tanda-tanda aya jelema. Barang terus ngalengkah jeger Sopala nembrag waruga jelema. Aih, naon cenah teh? Sopala terus ngawatek elmu pamacatan. Malar bisa nempok kanu poek barang breh kebeg Sopala ngagebeg. Si horeng nu kadepak dalam wikanta teu bisa usik jeung mali. Tobat ama wikanta ite aduh. Sopala rewas terus ngagebig-gebig awak dalam wikanta. Tapi nu digebigkeun teh ibarat nu paeh awak dalam wikanta robah kabeh. Masya Allah buah-buah maut. Tapi jajantungna masih kena hirup. Duh. Kudu kumaha carana pikeun ngabebaskeun jiwa raga ama wikanta? Cek Sopala terus mayang awak dalam wikanta. Dipayang dibawa kaluar teta guha gesidik aman tuluy dalam wikanta digolerkeun. Geus kitu Sopala muruk ka jero eta guha. Sopala tina awahing ku pusing dina seuseuhanana Sopala matak elmu. Rep Sopala sidakep sinuku tunggal ngatur jalan napas malar bisa ngancurkeun guha. Elmu kianta gopa nu can kungsi dipecak. Can kungsi dicoba nyata elmu raga salaksa jeung elmu badak sawidang. Awak Sopala sanggeus matak elmu ngadadak awak nabet ngagedean. Tina ngagedean terus ngajangkungan ngajujul sataninggun. Selegi wari awak Sopala malah cek nu bohong masira Sopala yang buat nu gede saboboko teh lengan siga awak orok malah lain ukur awak jeng lengan anu ngadak-ngadak gede sorana gebet roba. Waktu nasib mangga para wargi sadaya duki kadieu bae heula carios nyambung anu judulna nyata Sopala tanding jawara.